Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadiabalad ate official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeuh ka Nya Gusti anu maha suci. Urang ayeuna masih kene tiasa ditepang dangukeun deui. Dina acara anu matuh kamemet urang sadayana nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Damara Pedang Gelap Ngampat. Ieu dongeng mangrupikeun rekaan Kang Rudiansah di Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan. Rena parantos ngintunkeun naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official. Pamudah-mudahan Kang Rudiansah kalih keluargi khususna umumna sadayana kaum mitra anu satia satuhu manco ngabandungan ieu dongeng. Salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan, mulus rahayu berkah salamet. Dipaparin kaberkahan dina milik rizkina, kaberkahan dina pakasabanana. Saalit sing mahi, seueur sing nyesa. Sumangga kana teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot, sarang langkung sumanget deui ka si mamangna dina enggoning medar dongengna. Hing hilap di like di komennya anu saseueur-seueurna. Lainna naon mamang mah, sok binga kitu. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitu. Carana mah gampilnya, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teh nyangklong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Damara Pedang Gelap Ngampar. Kamari teh nembe dugi ka Mila sarang Sutisna nuju tarung gitu. Kumaha salajengna? Sora cikopina, betot simbutna, pagan heula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung-dung des. Harita aya dua jirim anu anyar datang. Jeung saha atuh eta dua jalma anu anyar datang teh? Horeng Sutisna jeung Mila geningan eta teh. Ngahaja datang. Pikeun megatan niat nafsu iblisna tilu jalma anu keur maksa ngirusak kanu teu suka. Heh. Dasar aruh ka erasia. Mamaksa kanu teu suka. Hayo, lepaskeun eta dua jalma teh. Lamun mah Arandika boga harga diri masuk lepaskeun. Si Santung jeung si Berod jadi kaget. Terus silih teteup di barung ku jeung seuri. Wah, euy. Milik gede ieu mah. Aya deui we anu bahenol nerkom nyamperkeun teh. Kabitaeun jiga nama hayang dikekepan ku urang. Nyaduh. Lewih mulus ima katempuan ate. Mohon taya sasaha mah. Coba-coba eta tanya heula sangaranana eta bikang teh. Bener nyai. Saha ngaran Andika teh? Mun sarua yang dikekepan ku akang tinggal ngomong we ulah era-era. Da moal teu dibere ku akang duan oge kanikmatan pasti dibere. Kurang aja. Dasar sinting sia. Hiu plak plak plak. Si Santung jeung si Berot ngadadak patinggal ro lantaran kaget jeung nyeri. Sabab ditampiling ku Mila pilih genti. Untuna malah aya nu coplo kiji si Berot. Kurang ajar sia. Dari tate sangeunahna teuing.
rasa kentah. Eta wawales napi kenjala manu kurang ajar mandele. Cek Mila beri muncerang kasih berot jeng si Santung anu katarang usapan pipina. Ngajadi kenyimas tantri oge lepas tina cengkremanana terus lompat ngajauhan. Si berot lantaran huntuna coplok kumila langsung harita ngajorelap bedogna dipesat piken dipake ngadek lawan. Atu si Santung oge tecicing nempo baladna maju teh manehna oge gancang milu ngahuruk bari ngagunakeun bedogna. Sedangkan Mila ditarajang kitu teh atau bedogna geus diabar sarta langsung dipake nakis bedog lawan. Yuk yuk tang dari deug jarjeug ranjug. Si Santung jeung si Berot patinggal ranjug kaget nalika dua bedogna ditakis lawan bet maranehna sorangan anu ngadalig deug eleh tanaga. Bari kupantar awewe kitu nate mungguh matak wirang di kolong catang nyegedenya panjang. Setan, tetela teu bisa dianggap enteng ieu bikang teh Berot deui. Hayu urang pindo deui raponan kuduan sarta urang cak-cak sakalian paduli bikang ogi tebongan nyin gara-gara jeung pihak urang Berot. Heueuh hayu Kang lah mentong loba ngomong Kang. Gurila. Si Santung jeung si Berot buka rasa era piraku kudu eleh tanaga ku pantar awewe. Harita terus pating jurelat deui bedogna pating gurilap ngincer sasaran. Tapi Mila ayeuna mah masih buka ilmu injeman ti eyang sampalatea ngajadikeun moal kawalahan nalika nyanghareupan eta dua jalma seteng blos blos ngan sakilat. Dua panarajang harita langsung ngeplos ke tempat kosong. Barang jeng ngalayangna badan Mila kaluhur bari muter lirgang sing. Bedog musuh tembong pating gurila handapeun suku. Barang jeng kitu sak curalit. Mila ngajuralitkeun awakna satu tas aya di luhur. Sirahna jadi aya di handap terus turun nyirorot ka handap nyoros cos. Sebuk-sebuk blesat. Bedog anu dicekel perahna kulengan katuhu tembong. Jolotos tungtung seseketna ngancam kana tak-tak si Berot di handa. Atuh, ogoe, si Berot deh jadi ngaranjuk kaget. Sabab tungtung bedog lawan nyawa-nyawa geus deket. Datang nameh teka nyawaan, hampir we ngagabras kana tak-takna. Ngan untung, si Berot oge masih kene bisa ngawasa diri na. Gancang jingkrak kagigir pikeun miceun serangan lawan seceleng plos. Tapi barang jeung kitu Mila gancang ngarobah tata gerakna. Bedog dina leungeuna anu ngahakan angin terus diguliwakeun ka kenca jadi ancaman beuheung si Santung. Tapi si Santung oge rada rikat nyaho bedog lawan ngancam beuheungna gancang. Ngenyang geyengkeun awakna kakatuhu sakaligus nakis bedog lawan ku bedog nadei siut gilak jeleng gurila trang trang cari jeng. Nempo lawan ngajari je, Mila gentak nyusul tepus. Geus pasti, mun si Santung terikat nyingkahan jeng ngabendung panarajang lawan, dirina pasti bakal cilaka. Harita, sanajan awak masih kayaan ngajari jeg. Tetela, manehana masih kene mampu nakis jeng ngabendung panarajang Mila aku bedaugna. Ngan, orok kaya. Nalika Mila ngagibegeun awakna mangsa ngarobah tata gerakna. Tajungan suku katuhuna nyayang pisan kana dada lawan. Tilu kali ngahantem tanpa mampu pikeun disingkahan deui.
ngajadikeun si Santung awakna ngajengkang meh-mehan rubuh mun seug teu ganjang ngajaga kaseimbangan badana mah wuk-wuk-wuk-kiu tang sewuk-kiu jebrot-jebrot wadaw jengkang banggieung dari deg jeung untung bedogna teu ngacleng oge harita teh masih kene pageuh dicekel. Nyimas Tantri katingali ngadeukeutan anakna anu leupas tina cengkraman si Rujat. Sabab si Rujat gagal ngalaksanakeun maksudna lantaran aya hiji jirim nyatana Sutisna anu luncat sakaligus narajang kamaranehanna. Pikeun ngagagalkeun maksud bejatna. Ya, ya. Urang ajar samaneh. Ya. Panahnya si Rujat teu ditembalan. Ngadon dirangsang kumangrupa panarajang. Iuk suuk gedung des, gedung des. Bangkieung. Dari deg, cari jeg, dari deg. Si Rujat tembong ngabangkieung jeung ngajari jeg. Kadorong ku tanaga lawan. Mangsa deuneuh hiji kasempetan anu hade. Dua tanaga lapisan bantrok ngaliwatan leungeuna masing-masing. Kurang ajar. Nasaha ilaing dah. Sopan ngeganggu kana kanikmatan batur deuleuh. Hayang modar sia teh. Cek si Rujat bari serepet mesat bedogna. Sutisna kadenge nembalan bari sarua bedogna dipesan. Kuring Sutisna ngahaja datang ka dieu pikeun nyelametkeun jalma anu ku Andika rek diganggu diguna sika deuleuh. Kurang ajar pisan. Si laing hayang urusan jeung dewek. Wanohkeun dieu. Dewek si Rujat antek-antek nanyiman tili si pedang iblis anu ngawasa ieu pagunungan. Ayeuna rasakeun ieu kurang ajar. Iya. Si Rujat jerimna ngajorelat deui loncat. Dibarengan ku bedogna anu ngagurilap seukeut ngancam kalemahan badan Sutisna. Sutisna teu hade kudu cicing kitu bae mah. Harita gancang ngimbangan panajang lawan. Jeng, lamun seug Sutisna jeng Mila tebuka elmu injeman titipan teang sampalah. Catangtuk dirina mampu ngayonan si Rujat katut balat-balatna anu maher dina ulin bedogna. Kitu teama, eta tilu jalmate anak buahna nyiman tili si pedang iblis anu ngawasa eta patempatan salaku ratu gerombolan. Iung terang, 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 burinyai, ter, dari deg. Mangsa teu kahaja dua bedog bantro. Si Rujat anu katalinga dali anu katingalinga dali geug mundur ka tukang. Kadorong ku tanaga lawan leungeun katuhuna anu nyeklan bedog ngageter karasa kompea. Tetela. Kuat oge ieu mangkluk teh kurang ajar. Mangkluk di mana los-losan ka dieu sagala. Balad aing sarua ka dieu se ku eta balad bikangna. Si Rujat ngagarendeng ngomong sorangan. Eta dua jalma teh kakupingku abdi mah Sutisna sareng Mila cenah ibu. Gening bet nulungan urangnya. Nyimas Putri tumanya ka Nyimas Tantri anu jadi indung nalika dua nana ngahaja leumpang ngajauhan tempat anu keur tarung. Ibu oge teu nyaho nyai. Di mana eta dua jalma asalna teh? Ngan daripada urang cicing wae. Ayo ah urang ninggalkeun anu keur tarung. Mending ngeureuyeuh deui leumpang. Cua ngajugjug lembur Citarum tempat amang hidep tumetek. Muhun ibu mangga abdi ngiringan bae. Walau Nyimas Tantri pondok. Dina kaayaan keur kitu, dua nana jadi kaget nalika keur laleumpang ningali aya lalaki ngora keur diuk dina leuhur batu nempra. Di baturan ku dua kuda anu keur ngadaharan jukut kandel rada lowong ku tatangkalang. Saha itu ibu? Abdi mah sieun, Bu. Ulah ngadadak gorangan kitu atuh nyai. Tenangkeun pikiran nana. Tapi Bu, hayu mending oge urang tong gawe leumpang. Ulah kagoda ku titinggalian. Ari sieun mah tong loba rengkagrengkog leumpangna. Hayu.
ketayep. Nyimas Tantri ngajak Nyimas Putri lempang ngetayep. Mangsa ngaliwat ke tempat Damara anu keur mujas Medi, sing horeng Damara eta teh. Tapi dina keur kitu brai, Damara ngabendakeun panonna, pok nyarita ditujukeun ka anu keur lalempang duaan. Nah, bade kamarana aceuk sareng si Nyai teh. Sareng tong sieun, da sim kuring mah sanes jalma jahat. Jurusu sim kuring mah rencangan dua jalmi anu nuju nindak tilu jalmi anu tadi ngaganggu kasalira duaan. Ngadengi aya nu ngomong kitu, Nyimas Tantri ngarandeg lengkahna. Nyimas Putri setengah ngagusur bari ngomong. Ibu, enggal mapada ibu, tong diganggu, tong didangu. Cicing, tenang heula. Sebabun ngalengkah tetep bakal kehalangan kunu diu. Damara nempo jalma duaan ngadon pating larengkok. Terus turun tina tempat diukna, laju nyamperkeun bari ngomong. Punten, pamisim kuring, danget dia ngajantankeun salira duaan sieun. Tapi sing percanten, sim kuring sanes jalma jahat. Sahatu ari anjen sabenerna, mulain jalma jahat mah. Wasta sim kuring mah, sebat be Damara aceh. Damara? Damara anu ayeuna sok disebut pahlawan Kubalaraya. Ah, eta mah duka Damara nu mana aceh. Sana sim kuring panginten jalmina. Hayu ah, ayeuna mah gera tinggal anu jutarung. Eta dua jalmit ya rencang sim kuring mampuhun atawa mual nungkul naklukeun tilu jalmit teh. Mangga, hayu atuh urang tinggal sasarengan. Sareng punten nya, urang kali aceuk sieunan ka jalmi anyar pendak teh. Oh, mun teu teh sawios-wios. Dimaklum aceuk dimaklum. Ae, dupi selera duaan teh saha jenengan? Damara tumanya. Beri tiluanana terus lalempang. Ari nami aceuk mah katelana Nyimas Tantri. Oge ieu murang kali aceuk katelana Nyimas Putri. Kawit ti Cimenyan bade ngabujeng ka Citarung. Oh, kitunya. Heueuh, sim kuring tiasa pendak jeung salira duaan. Kumu aceuk geus pisan tiasa pendak sareng jawara tapi anom keme. Ah, aceuk mah aya-aya wae. Tuh tinggal, anu tarung masih kene lumangsung geningan. Sanepina ka tempat anu keur tarung, tetela memang enya. Anu tarung teh masih kene ragot. Tur tetep dina dua bagian dua tempat. Sacuralit-curalit, plos. Mila jirimna tembong jujuralitan, nyingkahan panarajang ti si Santung jeung si Beron. Sekaligus males panarajang dua suku na meta najong cariha melawan pilih genti curela jeleng sewu jakuk des si Santung jeng si Berod patinggal ro merinyiduhkan getih tina bahamna. Dina waktu anu sarua bedog Sutisna jeng si Rujad kadenge trong-trang disada lantaran bantrok. Hiung jebrot aduh setan sia. Si Rujad ngebangkieun ka tukang bari sumengir nahan kanyeri lantaran iga burungna kabeunangan ku tajongan suku musuh. Tapi dina kayaan keur kitu ujug-ujug eleuh waktosna kabujeng seep wadia balat atea ofisial keun atunya ieu dongeng teh urang cakapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.